Yang terang pun cahaya. Cahaya Allah seperti itu. Allahu nurus samawat. Jadi kenapa tidak terlihat dengan ini? Saking sangat dohirnya. Jangan takut. Di Indonesia harus ada perbaikan yang tegas, yang terarah, tetapi bijaksana. Menjelaskannya harus bijaksana. Lanjut. La yakun talabuka tasabbuban ilal ata'i minhu. Fayakilla fahmuka anhu waliyakuna talabuka waliyakun talabuka li idhari ubudiyyati wa qiyaman bihuquqi rabbika. Ini sudah dijelaskan di bawah. Saya ulang. Kamu dengan Allah jangan terus-menerus mengejar-ngejar pemberian. Jangan punya niat dalam kalbu ingin diberi imbalan. Kita terlalu membudaya. Tokoh-tokoh Islam di kita tidak mendidik masyarakat untuk ikhlas. Ikhlas di kita ikhlas basa-basi. Ikhlas ridho korban merdeka. Kadi Jawa jeung ikhlas teh. Cinta negara harus. Tapi utamakan Tuhan. Kita ini terlalu terpengaruh dengan budaya. Hidup matiku untukmu sayang. Nanaonan sih teh. Hirup jeung maot disangakeun ka pacar ka awewe. Sungguh sama perempuannya juga hidup matiku untukmu sama dengan mahyaya wa mamati laka. Padamu negeri kami, padamu negeri, Stop dulu. Kalimat mengabdi itu penghambaan loh. Kalau penghambaan dalam arti ibadah, Anda ibadah kepada negara. Ya, mohon dipertimbangkanlah oleh orang-orang pusat. Kata-kata lagu yang saking sangat cintanya, tetapi kurang mempertimbangkan bahasa akidah. Ya, mengabdi itu hati-hati. Mengabdi kepada negeri. Kalau mengabdi, abdi itu bahasa Arab. Abdi, ibadah. Ya, monggo. Jadi apa yang baik? Berbuat baik. Berbuat baik. Ya sebenarnya sih kalau mau bijaksana juga saya tidak anti terhadap lagu itu. Kami mengabdi dalam arti kami melakukan aktivitas untuk kepentingan bangsa dan negara. Tujuannya kepada Allah. Mau dipanjangan anak itu oke-oke aja. Tapi bagi orang awam merasa sudah cukup dan jadi seorang bangsa kalau sudah melakukan tugas negara tanpa melakukan tugas Tuhan. Ini kelemahan kita. Ini kelemahan kita. Alah kiai ibadah-ibadah kami sudah lebih sibuk kok ngurus negara daripada kiai. Kiai kerjanya cuma gituan. Tuh pandai salah deui teh. Wah, nuki malah munteng arti luar jero maka untung saya lumayan lah punya pengalaman menjadi mitra pemerintah, menjadi penasehat aparatur pemerintahan. Saya sampaikan hati-hati. Apa sih Pak Jejen akibatnya? Pak Jejen terlalu kental, takwa, semua masyarakat harus takwa, berjamaah harus hidup, rukun Islam harus disuruhkan dan lain-lain. Singapura nggak pakai gitu-gituan, hebat Pak Jejen. Bahkan Buddha di sana banyak Yahudi. Singapura tata kotanya dari Israel. Ayo terus katakan. Apalagi negara-negara di Eropa udah pakai iman takwa apa jajan. Maju, sejahtera, pendidikan tidak bayar.
Berobat tidak bayar, kesehatan tidak bayar. Gimana pemikiran penjajian? Ayo ente, lamun disedekeun pembicaraan pemikiran seperti itu. Mau jawab apa? Saya punya jawaban. Kemajuan pribadi, keluarga, daerah maupun negara tanpa iman takwa adalah istidraj. Pemberian dari Allah. Dari Allah juga sama, tapi tidak dengan ridhonya. Inggris kuat kerajaan, tidak pakai iman takwa. Secara Islam kuat sampai sekarang. Bahkan negara Islam banyak hancur oleh Inggris. Jadi istidraj. Bahagia di sini, di sana sama sekali timimiti sakarat ya guys. Guys tadi aku ku Allah. Kalau Indonesia jangan berubah. Kalau mau belajar sekedar teknis dari negara lain silahkan. Tetapi jangan bablas. Karena kita sudah punya pendirian. Pendirian kita adalah Pancasila. Sila yang pertama ketuhanan yang Maha Esa. Kalau rumus Indonesia bisa diwujudkan akan lebih dari negara lain. Sebab iman, takwa, dan teknologi. Cingalarti kan kitu euy. Ulah disebut tama jangan lain pembahasan dunia, pembahasan ibadah tama lain din tama lain agama tama urusan dunia. Geus mimiti deui maneh. Lamun kitu Quran yang bicara soal dunia soe-soekeun. Saya mau nanya. Belajar baca Quran, belajar agama, belajar umum. Saya ulang. Belajar membaca Al-Quran disebutnya belajar agama, belajar umum. Agama ya. Belajar sholat agama umum. Iya. Belajar nanam jambu agama umum. Umum ya. Belajar bikin mobil umum. Belajar Quran agama. Di dalam Quran ada berbicara tentang tumbuh-tumbuhan enggak? Ada. Jambu masuk enggak di dalamnya? Loh kalau Quran seluruh buah-buahan pohon disebut satu persatu, 30 juz habis dengan buah-buahan. Cukup diwakili kurma, nahl, anggur, tin, zaitun, pisang tidak disebut, tidak ada mus. Jambu tidak ada safarjal. Safarjal itu jambu. Kelapa. Kelapa itu disebut. Ya udahlah diwakili aja. DPT, Dewan Perwakilan Tanaman. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun. Wa ayatul lahumul ardul maitah, tanah-tanah yang tadinya tidak produktif lalu diolah menjadi produktif. Gening eta diomongkeun na Quran, da maneh mah nyahona Yasin barokah wae. Itu ekonomi itu. Wa ma amilatu aidihim, hasil olah tanganmu. Apa itu? Industri. Karena itu surat Yasin kalau dibahas oleh saya sekurang-kurang 7 dimensi surat Yasin. Dari mulai antropologi, sosiologi, meteorologi, bicara tentang matahari itu meteorologi. Kang Yasin teh lain lumayan. Eta geuning surat Waqiah sok disebut surat beunghar ajengan. Secara barokah iya juga, tapi secara mana iya juga. Afara'aitum ma tahrusun, pelajari tentang tanaman. Sok kadinya. Hortikultur. Mana Parudi? Di Cidahu, Parudi ahli hortikultura. Kemarin ada pulang dulu barangkali. Ada apa? Jadi sebenarnya mah agama teh lebih lega pada negara. Ulama itu lebih luas wawasannya daripada pejabat. Wong di dalam Al-Quran neangan ayat pramuka melihara rese surat Kahfi id awal fityatu ilal kahfi faqalu terus Rabbana
atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. 6 orang pemuda, 6 orang mulainya. Siapa sih pemuda-pemuda itu? Calon gubernur. Raja Dakyanus mengambil pemuda-pemuda militan dari setiap daerah untuk dididik di istana. Tapi karena harus mempertuhan Dakyanus, kabur. Bertemu dengan gembala, bawa anjing, Kitmir. Dikejar pasrah. Riadoh di dalam goa. Tertidur 311 tahun tuh. Nanya ke lagi sih salah. Pandamun anak salah mana cicing gitu ngomong he. Tuh wani aing he. Ning tanya ke 309 tahun. Itu pramuka itu. Nyara rese nengat pramuka. Menisiga pramuka teh majusi. Kenapa pemerintah di Sukabumi, mohon maaf ya, nganggap guru ke anak, dianggap narasumber utama hal pembangunan daerah, sisi keagamaan, kepajajian. Karena seluruh OPD, seluruh SKPD, seluruh satuan kerja pemerintahan, dinas-dinas, departemen, semuanya saya beri ayat. Di ayatannya kabeh. Maunya Quran kudu teu bisa ayat keur kitu. PU. Sok, mana ayat PU aja kan? Oh, dina Quran. Wa amalul am, pekerjaan umum. Wa amalul am. Cukup Al-Quran bicara tentang air. Anzala minas sama'i ma'a, turun dari langit, harus diatur, dialirkan, pakai irigasi. PU. Kul siru fil ard, berangkatlah di atas bumi. Berangkat harus pakai kendaraan, kendaraan harus ada jalan. Jasa marga. Ajangan ari pajak kumaha huy, pajak cenah haram jeung segala rupa. Infak wajib gitu nyebut tah. Sese teuing. Di mana eta mah istilah sesa Belanda. Infak wajib anfiqu mimma razaqnakum. Untuk kepentingan kita juga, bukan untuk makan aparat saja. Naon deui sok, naon deui? Ayo, dinas apa lagi? Ini orang dewan nih. Dinas apa lagi? Dinas pendidikan. Hal yastabil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Nasarwa nu belet jeung nu bisa ilmu. Dinas pendidikan sabaraha ratus ayat tak bau sabreg-abreg. Naon deui? Transmigrasi tadi. Kabeh sarua wae. Pidunya Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina ayun waj'alna lil muttaqina. Ai kabeh teh lain hayo we spiral. Eta mah salah satu ayat kontrasepsi. Prinsipnya adalah rumah tangga sena maju. Saya dulu apa itu disebutnya tukang ngomongkeun kabeh teh naon? Kiai yang ya, bukan menyuruh lagi saya. Ada 3 serangkai. Marzuki, Kiai Marzuki, Kiai Mukarram, Kiai Jejen. 3 serangkai yang membela keluarga berencana saya dulu. Maka sekarang di Sukabumi KB. Padahal anak saya 8. Ini Pak Jejen gimana? Ngomong KB kemana-mana. Tapi anaknya 8. Siapa bilang KB itu harus menyedikitkan anak? Kalau kamunya mampu, pekeh teuing. Anak saya sudah dari 8, 1, 2 masih di SMP, SMA, sarjana, kahiji, kedua, ketilu, keempat, kelima, sarjana, ngararaji, dibiayai, mampu saya, mampu makan mata kudu, dah lahir ngabunuh umat Islam kabeh teh lain, nya kali urang ngomong beki, ngerti henteu, masuk pada ayat, naon deui sok. Ini hikam. Dinas kesehatan war. Didinya disebut wa idza maridtu fahuwa yashfin. Kalau aku sakit dialah yang mengobatiku. Arek ku doa, arek ku obadotan, arek ku pel, arek dioperasi. Nu kitu nama teknis nama kumaha otak masing-masing. Jangan sempit jadi kiai, jangan sempit wawasan. Anda harus jadi negarawan. Salahuddin Ayyubi, Abdul Qadir Jailani, para sufi kita negarawan. Umar Mukhtar negarawan.
berjuang. Imah Supi teh teu ngarti nagara. Kanyahona teh ilallah la ilaha. Sakit. Lihat Abah Sepuh. Abah Sepuh membendung Citanduy, berapa ribu hektar diairi, hasil kerja beliau. Lihat kerjanya dalam koperasi. Lihat kerjanya ketika membela negara menghadapi DITI. Teproka DITI. Walaupun pakai bendera Islam, di dalamnya emosi. Mohon maaf. Ya. Jadi tasawuf itu sok. Kenapa saya lekat dengan Suryalaya? Karena Suryalaya tidak hanya dikir saja, pendidikan, sosial, ekonomi dan lain sebagainya dikembangkan. Nanti kuat beak yang dia ngomong para wisata, wah kau mau para wisata mah kopi dunya hasanah ge geus asup. Nya wal ardu wa ma toha asup para wisata. Tanah diratakan, menyul sawareh jadi inah. Nu kararitu babari kopo. Naon deui? Perikanan mah geus sarua tadi dina surat Waqiah. Dina surat Waqiah kita lihat nanti. Surat Waqiah. Afara itu matumnun. Kenapa tidak kau perhatikan air mani? Hiji air mani tadi geus diomongkeun. Itu adalah mendorong keimanan. Yang kedua, budidaya hewani dari air mani itu. Sapi, lele jumbo, jeung segala rupa. Eta surat Waqiah, mata disebut surat beunghar ge. Ai suratan ditah getol, anu macana kedua. Nganalkeun barokah maca paingan balangsak. Kikuk. Hikam ya. Hikam nadrog ta. Mata ku batur diburu ge kusa. Ini disebarkan ke seluruh dunia, Pak. Yang kita bicarakan ini sekarang tinggal nanti pindah ke internet, masuk TV internet, disebar nanti dari TKN Center Jakarta untuk konsumsi dunia omongan itu. Biasa Pak Wafi lah yang ngurus gitu mah ya tukangnya di saya. Ya. Ustaz Ramdan nanti ketua bidang apa itu komunikasi di Majelis Ulama nyaminangkan reng-rengan kami. Beak naon deui dinas naon deui? Hankam Rabbi jal hadal balada amina. Ya Allah jadikanlah negaraku aman, tentrem, subur makmur lah jinawi. Beak maneh. Dispenda pendapatan sarua we mah pendapatan mah pembiayaan asupna. Ya. Pokoknya ngaran-ngaran sifat keur membiayai negara dispenda dan lain-lain. Naon esena jadi takun. Dina sosial mah wata'awanu alal birri wat taqwa sosial. Dispendaan piku geus tadi pangan mah. Pan diomongkeun pangan teh pertanian teh alias perkebunan, kehutanan. Pemberdayaan manusia. Manusia ala-alak we eta mah. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Gunakan otakna cenah memperdalam ilmu. Jadi tasawuf teh Kang Hamid lamun make wawasan mah lain sempit. Guruna pemerintah teh ahli tasawuf gitu. Resepna di urang mah lain kitu. Pemerintah datang ka kiai doakeun supaya abdi naik pangkat. Allahumma. Asal ngarti pokona. Asal ngarti pokona. Jadi deui jurusan surudut. Layakun talabu kata sabuban ilal atau menhu payakil lapahmu anda jadi bodoh anhu waliyakun talabu kalid haril ubudiyah nu paling penting kumaha carana ningkatkeun ibadah penghambaan kepada Allah wa qiyamam bihuquqir rububiyah ngalaksanakeun hak-hak ketuhanan. Yuk. Kaifa yakunu talabukallahiku sababan fi ataihi as-sabiqi. Seri heula seri hayo seri. Benar. Seri naon teuing naon. Hengke we helanan seri we helanan. Nurutan anak lah. Boga babaturan sok seri si jejen ngiluan aing seri heuh. Ai ka Allah mending barang penta mending entong euy. Aduh, entong beda euy. Ai barang penta meunang teu. Boleh-boleh aja. Kunaon maneh make nyebutkeun entong.
Danu di pentana ge geus dibikeun kehet. Ceuk urang teh ka indung, Mi, cau nu dilebah keur abdinya, apan geus dituar ku sia. Ngomong ke bapak, kan jagung masih ada di kebun. Bapak juga tahu, udah dikulub ku sia. Urang ka Allah tuh, kayak payah kuno tolo buka lahik. Rek kumaha maneh barang penta, sababan pi atau ihsabik, pan geus dibikeunna ge. Gusti nyuhunkeun rezeki hitungna nu geus. Kita. Cing Gusti hoyong panjang umur eta maneh ti ka poe ponok kitu. Kita. Mentok. Gusti hoyong sehat. Eta maneh keur sehat keur sehat pan geus dibere ku aing mah. Ngenta naon deui hayo? Ngenta naon deui? Hah? Teu kadenge euy. Ngenta beunghar encannya. Eta panon sabaraha miliaran. Ceuli jeung ngadengena irung jeung ngameuna mobil sakitu lobana pake derek nu leutik rek nu panjang rek nu ngoronak rek nu ngapung pake we eta mah lain nu uing heung make we lanan sagedeung heg orotan udud kadinya sataun ge udud geus mahi keur DP Avanza 20 juta komo motor teu kudu mawa DP cokot kadinya tuna KTP jingjing tak loba badog motor ge aduh aing mah euy hartina lebih banyak yang sudah diberikan daripada yang belum. Anda menunggu-nunggu ingin uang 100 juta yang sudah diberikan lebih dari 100 miliar. Kalau Anda mengatakan belum pernah diberi nikmat yang lebih dari 100 miliar, maka Anda orang gila namanya. Itu bukan kesadaran. Sok datang ke rumah sakit. Walaupun tidak ada keluarga yang sakit, sekali-kali masuk rumah sakit. Saya masuk rumah sakit, masuk ke ICU. Orang tanya, Mang Udin, kunaon di ICU? Ai Mang Udin hayang ka dieu, mong. Tah hayang ka dieu henteu. Nah teh make ka dieu cangkering. Oh, da abdi ge embung Pak Udin, tapi buah-buang ke abdi cara Pak Udin. Jadi orang gercager tanyakeun, "Bu, sabaraha biayaan?" Name kirang langkung 8 juta cenah genep dinten teh. Carana naon? Lintah. Ai urang cager sabaraha jutaan. Illallah la ilaha illallah. Bawa. Syukur sehat dibawa. Karena itu sering disebut zikir adalah obat. Zikir teh obat. Ketika Anda mensyukuri kesehatan, lain sakartum lazidanakum. Ku sawab sehat disyukuri, maka ku Allah ditambahan deui sehat. Alhamdulillah. Manawi aya jalmi miskin nu hadir di dia. Anda orang sugih ngerasa miskin karena Anda rakus, karena Anda tamak. Mana yang miskin? Anda kalau mengatakan, uing aja lemah bangsa kieu daang sore henteu isuk, atuh bahasana ganti alhamdulillah uing bisa daang sore isuk henteu gitu. Daripada nu isuk henteu sore henteu. Pan genah uing. Uing baju ge, baju hiji lesot mandi, moanya mandi make baju wae. Malah kok sakaing ngomong naon ge. Pada uing teu boga imah. Di mana atuh cicing? Nya eta di mitoha. Eta imah mitoha lain. Imah teh kitu teh.
nya pan teu pati geunah we rek ngahuap sangu ge sok digebahkeun heuh. Api-api ngagebahkeun hayam. Sio, jeung oge di imah. Pak Jajan meuni kitu pengalaman kehe deui. Karena itu saya bangga punya istana. Aireknya imah tong sok ngadadagu mewah-mewah. Jadi nanti kami ini cakar ayamnya sekian, cakar ayam, cakar teri tuh. Ini istana saya. Saya tidak bosan-bosan memperlihatkan ini. Arif mana Arif? Staf ajudan saya, mahasiswa beliau. Beliau yang memoto ini. Walaupun ini bukan foto rumah saya, tapi pas dengan rumah saya dulu. Ini istana saya 10 tahun saya. Enak, tidak pernah mengeluh Pak. Pejabat datang, bupati datang, kepala BKKBN. Benghana syukur, benghar hati. Kita sering kan terlalu cengengesan. Begitu datang tamu, assalamualaikum, cek bupati. Aduh, lah kira-kira hameutan kumaha atuh nya abdi mah jalmi teu gaduh. Naon eta kikituan? Kaasup kana peradaban naon? Peradaban Islam, peradaban Sunnah, peradaban naon? Peradaban basa-basi, goreng patut. Ya. Ketika mereka masuk, saya katakan, mangaling cek hati aing, dek syukur teu padulis. Dek diuk rek balik deui jeung teu teu menang henteu. Nah teh, kunaon sok gedepengan? Capek teh alu kumaha tuh nya. Atuh saupami abdi mah saung bututnya. Itu kata-kata bukan orang beriman itu. Atau lemah iman lah setidak-tidaknya. Haji Hidayat orang kaya dari Jakarta datang pakai mobil Fiat waktu itu. Oh Pak, mewah Pak. Karena anaknya itu teh teman saya yang di Kuwait. Begitu naik ke imah bilik, marukan anak bilik teh ipis, eueuh darurungan handapna, pan di kitu ngalebok. Tungtung namanya kitu lempakna. Keun cek aing antepan. Bisa yang jadi bebek sih. Kelakuan saya atati baheula saya mah jelema kieu. Saya diledek oleh teman-teman. Orang Purwakarta saya masih ingat, enggak saya sebut namanya. Datang 3 orang ke sini. Saya masih di istana ini dulu. Kata teman saya, "Boy, mas santren belas tahun ente. Punya santri cuma anak kecil ente." "Oh, iya. Santri kamu gede eueuh leutik eueuh." Atau mending aing, al maujud khairum minal ma'dum. Tapi saya juga dalam hati ngerenyet juga. Agak sakit juga. Akhirnya saya bawa anak-anak santri saya pakai mobil tarong-tong. Punya kakak saya. Tarong-tong. Dan ini Suzuki 2 tak ke Ciharasas. Mana orang Ciharasas tadi ke sini? Putra Kiai Endang tadi. Ini banyak cucu-cucu geledegan ya nganten emongkeun diri nyaho. Heuh Pak cu. Heg. Damang jajan teh hodim aki ente. Sok datang ka dari. Sok. Kena itu kudu disebut incu kiai anu kiai. Saya tahu banyak yang kakeknya guru-guru besar, yang pesantrennya sudah ratusan tahun. Hormat. Tenang. Di bawah 12 orang kalau tidak salah. Ke Mama Ciharasas mengadukan. Mana salah milu teh harita encan. Teu nya Ujang Sirajudin. Pak RW, RW di sini sekarang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mama abdi jejen, si Ujang. Naon kia dun kawung, penyesepna dun kawung. Si Ujang, nyalik. Si Wanten ban gitu mama, nyalik. Muanya no penting na mama. Ada mama. Satu silaturahmi. Terus naon nih? Isin mama. Tong era. Naon. Mama. Santri abdi mah aralit keneh. Adi
mah hoyong cara batur santri teh ararageng. Pan gagah santri geus segala deh manjaranggotan. Santri aing becrik lemet. Ada juga nafsu saya, manusia apa wajar-wajar Pak. Tas gede-gede kitu. Mantak tika ayeuna ini tidak saya lepas. Walaupun di sini Jamul Jawami, Samsiah, Alfiah dipelajari, Hikam dipelajari, saya tidak berani meninggalkan pendidikan anak-anak. Di jerona taya incu saya tah. Subuh-subuh. Yewe joy, atina aya Allah utahen. Weh. Laedam akina ceurik. Ketua umum MUI leweh. Anaknya bisa jewe joy, atina aya Allah utahen. Weh. Wakidam atina aya Allah utahen. Weh. Kadi jawa jeung. Nu kadua ge kidam utahin eueuh we. Sing bunga ngurus anak batur seteh. Ini gengsi. Jadi gengsi yang ngurus anak kecil. Kalau mahasiswa, somok ditatak untuk siapa? Surudut sia. Saya tahu Anda malu punya santri. Walaupun saya sudah jadi mubalik internasional, guru besar dan lain-lain, tetap ditinggalkan. Walaupun ngajarnya diasistenkan pada teman-teman. Saya kontrol langsung Pak Haji Mahfudin. Ini kekeliruan Anda ini. Ini subuh, tiap subuh ngabri ke masjid. Bagaimana nanti akan menjadi ahli bangun subuh sudah dewasa kalau tidak dari kecilnya kita gerakkan mereka. Kekeliruan kita, engkelah, kena budak letik mah letik kene kudu bijaksana, kayak geus gede, setan kamu. Wa nafsuka tibliin iwa intab tim huyan patimi ari kos orok mundi antepan nyusu bakal terus ngagamel sanajan ti kajangotan surudut malam iya di mejahan si tadi mualim kabekina kan hahakaneun wae surudut kabekina kana no manteng-manteng surudut ya kana naon tadi teh ngomong ah ya rasa sok poho hanca euy. Hikam itu hikam, hikmah, sastra, pengalaman orang. Yang kalau tidak sharing pengalaman Anda terjebak, Anda jadi orang gagal. Pengalaman dari orang yang berpengalaman. Hikmah itu pengalaman. Aya naon atuh? Nya santri teh aralit mama isin abdi teh hoyong nu ageng. Oh, gitu nya. Aduh, hey sorban sok ditiungkeun mama. Dina fotona ge. Ari si Ujang leutik heula teh. Pedang dul pakor itu. Kata-kata dari guru besar, guru agung. Ketika saya mengatakan, santri saya masih kecil-kecil, mama pengen yang gede. Kamu pernah kecil nggak? Kepada saya, sumuhun mama abdi alit. Ayeuna geus gede encan. Nya parantos, tak engke nu leutik teh ngagedean. Atuh urus sekusia, sakitu tahun deui ge ngagedean. Lailatul Qadar teh kitu, Cuk. Jangan menyempitkan Lailatul Qadar hanya kepada malam 21 sampai 29. Itu ada dalam kitab Bajuri. Saya percaya, saya pedomani itu. Tapi jangan sempit yang disebutkan Lailatul Qadar adalah menunggu-nunggu cahaya ngajorelat. Ngintip Lailatul Qadar, sugane ngajorelat keh. Kebetulan musolanya di pinggir jalan. Barang nunutan bentak mobil liwat berai, alhamdulillah. Hasil
Silaun Kang Lailatul Qadar ngacorelat cahaya. Eta mah tadi mobil hayam lewat. Oh. Kita terjebak dengan itu-itu. Profesor Dr. Nurholis Majid, saya masih dosen eksekutif di ayeuna ieu dibejakeun mah. Bari tara init ge teu dicabut. Saya masih dosen eksekutif di Paramadina. Cak Nur mengatakan Lailatul Qadar itu khairum min alfi syahrin, perubahan pemikiran yang dalam sekejap merubah masa depan. Bisa dijalani selama 80 tahun seumur hirupeun sakali berubah pemikiran. Iraha we. Tuh lamun dikembangkeun make hikmah. Lailatul Qadar dengan ada dago eta we. Khairum min alfi syahrin. Perubahan pemikiran, pencerahan sehingga 80 tahun ke depan seumur hidup bisa berubah. Lailatul Qadar itu tungguan orang mah, orang fikih, orang madhab. Lailatul Qadar pengembangan seperti dia. Tah bagar, saya mendapat Lailatul Qadar dari mama gitu. Cek mama atuh maneh ge pan ke tadina leutik ngagedean, anu barudak engke ngagedean. Hatur nuhun mama wih. Pulang saya tidak lagi mengeluh. Hayo co, gerak gede co. Ayang go goong. Terus Allah ser terus hei Allah benar neleng nengkung neleng hayo panjangan hegay hei film pengeta jalan ka jalan ka Batawi ngemplong neleng nengkung neleng neng eta gerak gede jago gerak kade geus kolot ulah nyanung halal ngan ulangan nyeri nu kolot we geuning pajajan henteu takwa takut yang tua termasuk penakut sieun disodok soang lain kita sok loba teh ngawadulna. Kenapa wakil-wakil abah tidak berpoligami? Karena poligami halal menurut agama ngan sok loba bohong. Bohong teh mintul dikirna. Jadi bohongna nu jadi masalah. Tong kasinggung. Teh. Aduh, Gusti, teruskan. Beresnya ceritana. Manfaat. Siap ngajar anak kecil. Dan nu gede teh leutik heula, nu leutik teh bakal urus cing bener kumaha. Lain hayo jadi can aya santri nu gede ieu lain kuna naon. Gengsi ari anak kudu ngajal ikram mati. Sia dikebuk kokoh kalau ku aing jadi jelema kitu. Ngewa deh kah. Terus jalla hukmul azali ayan dofa ilal ilali. Sungguh agung aturan azali lamun kudu disenerkeun kana alasan-alasan. Rada jero kalimahna. Titis tulis ti ajali, scan Allah sudah dibuat di sana. Kalau kita mengalami ketidakcocokan dalam mengalami takdir tersebut, ulah nyalahkeun azal. Pedah maneh ngabogaan ilal, elat-elat, dasar-dasar, keluhan-keluhan. Entong kudu muni hayang ngabongkar dadak harita pasrah heula. Mangga Gusti langkung sadaya-daya. Kedah abdi kieu mung upami eta buntutan nu panjang mah. Buntut buaya teh upami widi Gusti bade dirobih atuh mangga pangrobihkeun. Eta teh ada padahal sabenerna mah demo teh. Urang baca teh doa make
saeutik mah da panjang sadayana geura dengekeun manjana si Abdul Qadir ka Gusti Allah seorang salik manjanya kepada Allah ting lebah dia ting henteu belah mana we lah fasabbih bismi rabbikal azim sabih anu teu heula kana aya 2 kali sabih sabih bismi rabbikal pala uksimu ka dituna aya pasabih nu tungtung 2 kali pasabih surat waqiah Allahumma inni as'aluka bima qaidil izmin asyika wa bi muntah rahmatin min kitabika wa bismikal ala wa jadrikal asna wa syarakin nur binur tomake binuri nuri wajhikal aljal a'la wa bi badlaka wa hibadika karim majudikal amin wa bi kalimatika tamatil lati la yujizuna baru wala fajir ya akramal akramin tuh make ai ka Allah teh sebutan cekana ge Allah mah resepen disebut-sebut gitu disebutan teh lain disebutan dihina lain ya akramal akramin ya bari'u ya jawad tuh ya Rahman ya Rahim ya Mugis ya Kafil ya Raqib ya Habib ya Jalil as'aluka an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa antak piroli yang tadi hampura heula ina naon teh ulah sok ngaheulakeun menta rezeki ka Allah heulakeun heula yang tadi hampura mayar hutang heula kakarek balanya gitu ayo urang sok ngaheulakeun Gusti abdi mah kena dosa mah tadi hampura ge nu penting mah rezeki ecing loba oh eta geuning aya geus asup pinter maneh teu geuning dipuji maneh alhamdulillah gitu alhamdulillah kade ngarengkokna balik tina drog mah karasep euy oh gitu tuh alhamdulillah goreng patut antu sholli wa tusallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina wa anta biroli wa tarhamani wa tarsukani wa anta khairur raziqin tanya mimiti dikarayap ti ditunang yang tadi hampura kadienakeun make wa anta khairur raziqin rek naon maneh rek naon cek Gusti nyeh geus rada ngadeukeutan euy Gusti mah sok kitu cek urang saya mah sok ceurikna teh nanya bahasa sufi ngadua ka Allah na teh kitu aduh malapah gedang mimiti tadi hampura heuh engge nyaho sia gede dosa sia dihampura ku aing kitu Gusti nuhun terus dihampunten mah ai Gusti mah geuning nya ku seueur rezekina cenah Gusti mah geus mimiti tah dikasih betis minta paha ala sayyidina Muhammad khairur raziqin Allahumma rzuqni itu nun Gusti abdi nyuhunkeun rezeki encan kana duit khairas sobah wa khairul masa abdi mah enjing-enjing hoyong sae pabuburit hoyong sae wa khairul qadar tong make alif tah wa khairul qada wa khairu ma jara bihil qalam jeung sadaya anu dicatat di Lauhil Mahfuz abdi mah hoyong sae Allahumma inni asbatul asdaq ma ajtani lin ajtabi ajani wala amliku nama marju wasbal amru biadik wa asbatu mutamin bi amali abdi teh geuning digadekeun kana amal abdi nyalira palaat fakiro afqaru minni tegas mimiti da moal anu pangbalangsakna angin abdi Gusti tah cenah ka mana ya kitu sopan data heula disebutkeun moal anu pangbalangsakna angin abdi walagonia agnaminka saralah wae ngan nulis teh barudak mah bante teh murid lain ajengan nulisna alah murid uing teh teh salah guruna gael la ilaha illa anta subhan ini jadi tulisan ieu salah santri uing nulisna salah saha hal saha jajan atuh cing tarik kitu nya ieu mah hikamna teh can neurap teu wani keneh wae adab cenah ti dayeuhna mah adab tapi ngusurukan sia ka aing sanu salah alhamdulillah nuhun tak kitu tuh hagnini min ka ya hayu ya qayyum geus nyebutan dewa eta nya jadi mun naon teh kana asma Allah mah ai barang penta teh make asma sabab ayeuna lain taluk ku asma amun geus disebut asmana geus beliau mah teu bisa ngelok deui kitu asma teh nyengklakeun teh bener ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghfir 30 kali ilahi la tusmit bi aduwi wala tus bi sodiki wala tajali dunya barahami Gusti abdi mah yang ulah jadi ahli dunya abdi mah moal rerengos kana dunya mah tuh wala tajali dunya barahami jangan jadikan dunya sebagai
obsesi utama abdi moal Gusti wala mablago ilmi malah puncak kahayang abdi moal wala tusalit alaya malayar hamuni abdi mah moga hiji jeung jelema nu teu nyaeun Allahumma rzuqni rizqan tadi mimiti Gusti nyuhunkeun rezeki wios abdi mah rezekina ge toliban goero matlub rezeki nu ngababari ka abdi tong abdi ngababari rezeki geus mimiti sia hong ta hong jadi orang tasawuf teh lain jurusan miskin lain ngadeukeutan Allah teu hayang dunya tapi dibere leuwih loba ya makalah tibalik tasawuf teh jadi anti dunya eta mah sabenerna mah jelema kedul gitunya tasawufan gitu da takwana mah teu ecreg jebra-jebret we ka batur moal bisa ngelok moal sama nyahon lain tasawuf gitu tasawuf nu sabaraha nu kumaha deui cenah hayang nama goliban goero maglub toliban goero matlub goliban goero maglub rezeki anu ngalindih ka abdi lain rezeki nu dilindih ku abdi Rabbana anzil alaina maidatan minas sama dikutip Quran waktu siapa waktu Nabi Musa minta Nabi Musa Nabi Isa Nabi Isa teh dipaparinan rezeki ti langit langsung teu melak heula teu ngasakan heula tinggal Rabbana anzil alaina maidatan minas sama sareng kieu Gusti dina Quran nyebut-nyebut kitu da ngaijabah ka pangurkan Nabi Isa monya ka abdi henteu dikitu teh ya dada dipapatahan kikituan ku ana ya takunu lana idali awalina jadi id jadi hari raya ke abdi wa akhirina wa ayatan minka sebagai tanda keagungan Gusti warzuqna Gusti nyuhunkeun rezeki wa anta khairur raziqin kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihraj dikutip deui ibu Maryam masantren di Masjidil Aqsa diurus ku Nabi Zakaria barang Nabi Zakaria rek ngalongok kadinya kadaharan buah-buahan seger keneh Maryam di mana? Anna laki hada min indillah. Tadi teh aya malaikat ngintun. Jangan sebut ada kata-kata tidak ada rezeki yang turun dari langit. Kalau ada mengatakan ada hujan, tukang becake becuseun jawab gitu mah. Orang muslim, orang mukmin bicara rezeki di langit langsung bisa. Kepada kita bisa, bisa. Mun eta nyebutkeun teu bisa, sarua jeung nganggap Allah teu kudrat. Kada iya pemerintah kada iya ngomong lesok ngawaroting ka kiai anu ilmuna daet pisan kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihraba wajada indaha rizqa barang Nabi Zakaria asup kana mihrab geus aya rezeki qala ya Maryam anna laki hadza Maryam di mana ieu qalat huwa min indillah kuduna hadza min indillah tapi make huwa eta ngaranna huruj an muqtada dhahir cek balagoh innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab Allah mah geuninganan maparin rezeki teh tanpa perhitungan aduh eta ngarayapan ngolok kadunungan heuh Allahumma in kana rezeki fis sama'i teh saha nu kamari ngomong teh tah Gusti bilih abdi rezekina teh masih kena di langit pang nurunkeun ku Gusti da Gusti mah bisaan panjilhu wa in kana fil ardi geuning di jero bumi keneh paharijhu pangaluarkeun ku Gusti mageroan we dieu mah teu biji wa in kana maduman bisi can aya rezeki keur abdi teh paujidhu pangayakeun da Gusti makun payakun cek urang wa in kana maujudan geus aya pasbitu ulah dikamamanakeun Gusti keur abdi eta wah lamun maca doa ieu bari ngarti lewehna teh ku sastra kuat poho kan di pentana mah anak mah di papatahan ieu mah ti umur sanawiyah mula bareto ku inung alhamdulillah di mana zarah anak tiap-tiap pokona usahakeun bada asar waqiah teh 14 ieu mah keur di kendaraan gerenyem da can katalar ngelek majmu matak naon sabenerna mah ngewa teh waqiah acan jadi umat Islam teh wa in kana bainan Gusti bilih rezeki abdi teh jauh keneh pakoribhu pangdeukeutkeun ku Gusti cek Gusti Aisyah kayak harapan Gusti mah bisaan wa in kana qoriban bilih tos caket ngan hese wae pindah ka abdi pasahilhu panglancarkeun panggampangkeun wa in kana kasiron baru rezeki keur abdi teh geuning loba pasabitu kana tong dikirangan Gusti keur abdi we sadayana
aing teuing mah lamun geus maca ieu teh naon kitu nya kos budak leutik manggih permen sabab ti leutik macana sanajan da katalar kabar ieu mangan rada poho deui ya wa ilam yakun syai'an can aya sae eutik-eutik acan pakawinhu lain kawinkeun pakawinhu pangayakeun tolong adakan ya Allah kalau belum ada wan kulhu ilayya haitsu kuntu pindahkan rezeki itu kepada saya dimanapun saya berada walatan kulhu li haitsu kana jangan saya yang harus mengejar-ngejar Gusti coba eta ogona hakan bae da barang penta ka Allah mah tong kararago lain menta nu balangsak lain menta nu bedegong nya beunghar nya bager aya genah boga pangeran teh euy walatan kulhu li haitsu kana wa barik li fihi saya ingin barokah wa tawalla lain tawalli wa tawalla amri biadika saya serahkan urusan saya kepada wahud baini wa baina ghairika waj'al yadaya ulya bil ita dengekeun jadikan tangan saya tangan pemberi ya Allah wala tajal yadaya supla bil istito abdi mah mung jadi tukang barang penta cing jadi sifat diri pang ijid-ijidna Allah ka jelema tukang barang penta ka jelema deui salah satu penyebab balangsakna jelema teh eta henteu cenah Pak di daerah anu aya kiai tukang mintaan duit kemana-mana pesantrenna gede teu berwibawa wibawaan komaraan auraan jelema tukang kitu sanajan bisa ngalah duit temen lain sirik lain pidik saya nyaho da jelema kawan-kawan kuring tukang ngalah duit di Jakarta di Bandung di mana-mana yeun pesantren itu ieu tapi da kitu ning reueuk beda jeung jelema nu Allahumma ana wa ilati alaiku anta akum tani wakil pan abdi teh wakil Gusti di muka bumi monya wakil di kieu-kieu Gusti eta mantak cerik jejeritan hate palata subni wa yahuma audatani kade Gusti aya tos jangjeu lah sok di sulayaan eta nyengklakeun Aisyah hor pancek Gusti kudu kitu ya arhamar rahimin ya akramal akramin takram alaina muliakeun we abdi mah ku Gusti atuh ya qarib ya mujib qaratu ababa khazaini rahmatik ku abdi moal rek digedor we terus ya Gusti ya punten ah innaka antal fatahul alim ya goni ya hamid ya mubdi ya mujarhim ya wadud agnani bihal kana ma ta tengah masih wa kita masih wak ya dalman wala yumanu alaihi ma yujir alaih ya dzal wal ikram ya dzal wal inam la ilaha illa anta satuhir subhanaka ya mal khaifin Allahumma tuh demo mulai ya Allahumma hai Allah in kunta katabtani kalau engkau menuliskan aku indaka fi umil kitab dalam lauhil mahfuz syakian aku harus sengsara celaka mahruman terhalang matru dan terusir enggak apa-apa ya Allah silakan itu hakmu ya Rabbi fasbitni indaka fi umil kitab saidan tolong ganti aja ya Allah tulisannya ganti skenario aja saidan saya teh kudu jadi jelema bagya marzukon diberi rezeki muwafaqolil khairat jadi cocok kana kahadean dabongan cek Gusti ya Allahu mayasa wa yuthbitu wa indahu umul kitab pan Allah mah bisa mupus pangupuskeun ku Gusti kitu eta nita ieu mah bener dikodok jejerwanan hidupan teh matak seukeut ge wakiah teh barudak barudak kolot maneh teh umur mah kolot teh kalakuan mah bubudakeun hehe koloteun kolot bubudakeun budak koloteun budak bubudakeun yamhullahu ma yasha wa yusbitu wa innahumul kitab da'unaka Allahumma kama amartana sebenarnya kami tidak mau meminta ya Allah eta gedengekeun ongkoh bieu geus ngagedor lauhil mahfuz tapi ngelok deui kami tidak berani meminta karena pemberianmu sudah sangat banyak kepada kami ya Allah adapun kami meminta kama amartana meureun da dititah ku Gusti da Gusti mah make nitah atuh ka abdi jadi abdi menta ieu mah sastra naon jangan mestra ning urang ka kabogoh di mana ku mancung surudut ngolok-ngolok aya kahayang teh
wa qala kal haqqu fi kitabikal munazzal ala lisan yamhullah Allahumma kama amartana pan Gusti teh marentah ka abdi teh kudu menta pastajib lana ulah teu dikabulkan Gusti naon sababna kama wa antana pan cek Gusti janji uduni astajib lakum atuh urang cabut we Gusti ayatna nya entong santong kuna ku aing diijabah sia alhamdulillah ya hayyu ya qayyum ya badi as-samawati wal ardi ya jalal wal ikram parijani ma anapina doe abdi teh keribet Gusti teh doek Gusti sumpah Gusti nete teraja nih naon teh nete semplek nincak semplak Gusti abdi teh minat doe ya qadi malisan ya hanan ya manan ya daimu ya mumli'a kunuzi ahlil gina wa mugni ahlil faqah min saati tilkal bisbaidah Allahumma la ilaha illa anta satira wa jabirul kasri irham fakri lain pakwi teh fakri sing nyaah kana kabalangsakan abdi ilai Allahumma inna as'aluka husnal fi alladhi yaktabul wa anta bidani tomake alif minal karamati ma astirudini innaka antal adam wa hada subahun jadid tika beres lah eta we intina mah bieu indah tak indah sopan tak sopan ogo tak ogo hek kadinya bermanjalah semanja-manjanya malulah semalu-malunya takutlah setakut-takutnya pada Allah Subhanahu wa taala insyaallah kin ke waktuna kusim kuring diijazakeun ke ngamalkeunana di imah saputing 40 baliknya aduh tatong saudah aduh ya kahayang badag pengarah kutet ya supaya salira sejahtera tuluy salira ngayakeun pasaran hikam di mana masing-masing duh ternyata ajengan jajan banyak temannya lain saingan anu kitu hek cing loba nu marifat ka Allah itu kah yang urang teh maneh teh aing ngaresep amat kitu jadi marifat sararea maneh teh sarole baleunghar Mekah ya. Allahu Akbar. Lain hal yang mustahil. Tong malawung jangan pada dibere pagaweana. Geus dialami ku sorangan. Testimoni pembuktian. Tong arep-arep hayang dikamakakeun ku batur entok. Hayo he ngaju-ngajukeun cangkel tuur Pak. Cangkel tuur. Buktikeun menabung doa ceun bener insyaallah. Yuk lanjutkan. Eta we tina ajali-ajali tadi teh. Bisi pajar cek urang teh da abdi mah balangsak teh nasib kos geus lalajo kalau hil mahfud maneh pupus ku ieu demo ku maneh kitu tong nasib nyeri hate we dilak-lak kitu lanjut inayatuhu fika la lisai'in minka wa ina kunta hina wajahatka inayatuhu wa qabalatka riayatuhu lam yakun fi azalihi ikhlasu a'malin wala wujudu ahwalin bal lam yakun hunaka illa mahdul ifdali wa adimun nawali pitulung ti Gusti Allah ka maneh teu pernah ngenta imbalan memberi apapun Allah kepada kita tidak pernah la lisai'in minka aina kunta hina wajahat ka inayatuh di mana dirimu ketika engkau berhadapan dengan pertolongan Allah wa qabalat kari ayatu kamu ini dijaga ku Gusti Allah dijaga sudah saya katakan dari kemarin ulah boga rasa aduh enak ya alam enjoy nggak ada bahaya aman-aman munisi ka Allah gawe Allah kita bisa begini karena dijaga serba dijaga. Ya Allah, kenapa engkau terlalu memanjakan kami? Geus janji aing euy, sia ku aing dimuliakeun ti batan alam sejen. Geuning buktina Gusti abdi belegug heuna atuh. Gusti nu belegug teh babad we keuna sugana engke eling. Aya ku bager boga pangeran teh ka. Allahu Akbar. Hina aya tuh, kau balat karya aya tuh. Lam yakun bi azalihi ikhlasu amal. Teu aya dina azali mantena ikhlasu amal. Naon kitu ngabersihkeun amal wala wujudu ahwal keur ngawujudkeun ahwal teh limpahan kana kolbu balam yakun hunaka illa mahdul ibdal yang ada hanya tabdil teh mere we hadiahan gitulah kop wa adimun nawal jeung keagungan pemerkolehan rada katewak moesan. Jadi
Allah ngadamel skenario di azali maneh rek anu teu pernah sugan we mun ari ibadah mangke Allah teh jadi mungkin beunghar lamun teu ari ibadah jelema mangke Allah jadi miskin teu cek Allah aing mah mere tugas teh ka sia ngamuliakeun sia we jangan pernah Anda merasa ditugaskan ibadah merasa dibebani. Bukan pembebanan, bukan penyiksaan, bukan memberatkan agar kita memperkaya Tuhan, bukan. Allah memberikan tugas kepada kita pemuliaan. Naon cenah? Pemuliaan saha? Kudu salat pemuliaan, kudu sedekah pemuliaan. Kudu jihad pemuliaan, kudu haji mun boga pemuliaan. Kudu tulung tinulung pemuliaan, semua. Mahdul ibdal. Namahan wawasan? Dah atuh menang tapak sabaraha puluh tahun Ibnu Athaillah nyusun ieu. Pengalaman beliau. Lamun eueuh hikam urang poekeun tadi peribados ngobrol sareng pangarsa Uwa. Wa, mun eueuh hikam urang teh meureun babelak-bekan cara kamari nyawa nya kitu. Nya kitu da jeung nyana. Salira menang rezeki ratusan miliar ku pemahaman ki menang Lailatul Qadar bray sanajan diomongkeun anak ku jelema geblek model kieu pek wae rek diciduhan ge rek dibaledog pek wae si jajan nama kopai rek teresep ka si pek tapi omongan benerna warok pisahkeun tong sok hayang dimulia-mulia ai nasihat teu berfaedah pek wae pribadi si ieu nama dihina di kumaha tiba lagi anu kitu ka masyarakat. Ke masyarakat ku ingat gitu baru bisi teresep sia kasih jian ciduhan aing ciduhan pek wae sebel aing kasih ajian ngan aing pangajak bener nama warok demi keselamatan mending kitu geraheg nya daripada urang hayohe ngajaga wibawa ai leb ai naon teh senaling sok mangke dimerekan harga naon teh ngaranna kitu bandrol kebanyakan orang ai bandrol tinggi ai barang goreng Pak sabaraha Pak 200.000 naon teh senal capit karet biasa oh ieu kirang waras nu dagang teh kita kepada Allah bandrol tinggi ka jelema bandrol tinggi hayang dihormat hormateun eueuh bangun hormateun baturna diri salira mal layarham layurham teu nyaah ka batur moal dipikeun nyaah saur mama ciarasas man lacaka lucika sanu sok kalicikan batur bakal licikan deui waman balaga buliko sajal manusuk balaga bakal dilegikan deui oh eta jadi papanyangan heuh saga teruskan ku didinya manaon atuh abah deui kada mikir deui heula kudu tas daang heuh lanjut alima annal ibada yatasawwafuna ila duhuri sirril inayati faqala yahtassu bi rahmatihi may yasha wa alima annahu law khallahum wa dalika latarakul amala i'timadan alal azali faqala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Aduh aya pelem nah eta ngeunah Kang Dedi urang Tanjung Sari tingali alima Allahuni anal ibadah si hamba yatasawwafuna nya berarti lain yatasawwafun yatasawwaf